Sumebarna beja ngeunaan ayana masyarakat anu tilar dunya balukar bangga nyiar oksigen dina tabung ngarojong pemerintah Provinsi Jawa Barat ngalakonan sajumlahing tareka. Salah sahijina Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mere pancen ka BUMD utamana PT Migas Hulu Jabar jeung PT Jasa Sarana sangkan nyarungsu manajemen kabutuhan oksigen secara struktural. Dirina oge medalkeun instruksi sangkan PT Migas Hulu Jabar neangan produsen oksigen di sajumlah daerah di Indonesia. Satutas ngalakonan rukun gawe jeung produsen oksigen, pihakna bakal neangan tempat pengisian ulang tabung oksigen anu rerancangna bakal make fasilitas milik TNI. Kita pikirkan penambahan tempat-tempat isi ulangnya, ya. Tempat-tempat isi, jadi ada suplai oksigennya, ada tempat isi ulang ke tabung-tabung kecilnya. Nah ini mudah-mudahan bisa kita temukan salah satunya di fasilitas-fasilitas TNI lah kira-kira. Ridwan Kamil nandaskeun stok oksigen diprioritaskeun ka rumah sakit di Jabar anu jadi rujukan pasien COVID-19. Upama eta tarekah kahasil, pihakna bakal merjuangkeun kabutuh oksigen keur warga anu keur isoman. Lian ti kitu dirina bakal sateka pola ngembohan gudang oksigen di 5 wewengkon di Jawa Barat. Budi Hartati, Bandung TV.